Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ngawiti isun kalawan nyebut jenengan Allah kang maparin nikmat agung ing dalam dunia tur kang maparin nikmat cilik ing dalam akhirat balaka. Alhamdulillahilladzi rafa'a ahlal kurbati min hadidil basyariyah. Utawi jenis puji ikutantu kadi Allah kang ngaluhurkeun ya allazi ing ahli gawe pamerek saking asore sifat manusia ila a'la zarwatil istifaiyah wa khassahum min baini ibadihi bil fuyudatil kudsiyah wa khassa zikrahum sababan linuzulir rahmati wa dafi'an lil baliyati wan ni'mati bil inayatil azaliyah ishtaharat manakibuhum fil afaki wa kharikum baina tibaki kashtihari syamsi biddiyaiyah وَمَنْ تَمَسَّكَ بِهِمْ أَمِنَ مِنَ الْأَهْوَاءِ النَّفْسَانِيَةِ فَإِنَّهُمْ قَوْمٌ لَا يَشْقَى جَلِيسُهُمْ بِالْإِغْوَاءَاتِ الشَّيْطَانِيَةِ والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد الذي هو للوجود علة غاية وعلى آله وأصحابه المتأدبين بآداب المرضية أما بعد واعلم أيضا أن أرواح الإنسانية بحسب ظهورها بالنشآت المختلفة على أنواع ثلاثة المنقبة التاسعة والستون في وفاته رضي الله عنه المكرمون جماعة هول أن قسم كرين لمليكن بسان وبالخصوص كسدايانا warga masyarakat Cilongok dutos berjibaku membantu karena kelancaran ia acara bilkhusus para alimil ulama, para kiai, para asatiz, para habaib bilkhusus pisan seluruh keluarga besar Pondok Pesantren Al Istiqlaliyah wabil khusus ka guru urang sadayana Kiai Haji Tohawi Romli bin Kiai Haji Ahmad bin Yati. Sadayana puji kagungan zat anu maha suci Allah Rabbul Izzati. Salawat katut salam urang limpahkeun ka panutan alam Nabi urang sadayana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah dina kesempatan ayeuna urang tiasa kumpul deui dina raraga ruruba tawasul melalui haul Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani. Mudah-mudahan urang sadayana diaku murid ku Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani. Mudah-mudahan urang termasuk muhibbin muhibbat Abdul Qadir Jailani. Mudah-mudahan urang di akhirat
disyafaatan ku Abdul Qadir Jailani, tentu atas restu Nabiyyul Karim Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Tapi amin anu iya lain amin anu itu. Amin, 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 amin anu iya lain amin anu itu. Jelas? Karena amin iya hanya bertujuan hayang diganjar. Jelas? Lamun geus diganjar biasana urang sok luhur derajatna seperti para prabu-prabu. Ya. Hadirin jamaah rahimakumullah. Sakumaha anu kamaklum? Nusa kuduna jeng sabiasana macakin ieu manakib adalah guru urang sadayana, yakni Abah Kiai Haji Turmuzi. Kulantaran beliau berhalangan, maka kepada kesempatan kali ieu manakib dibacakeun ku simkuring. Kuring nampi wasiat ieu manakib ngaran kuring Haji Iim Imaduddin bin Abah Kiai Haji Dimyati. Meunang wasiat maca ieu manakib ti guru urang sadayana almagfurlah Abah Haji Uci Turutusi bin Abah Haji Dimyati. Poe Sabtu sekitar jam 5 disaksikan ku Abah Haji Totoh Tohawi bin Abah Haji Ahmad Dimyati. Sabtu tersebut adalah Minggu. Urang haul terakhir jeung anjeunna untuk kutub robani wal arifin somadani. Allah kutub robani wal arifin somadani. Allah sayyid muhyiddin Abdul Qadir Jailani. Ditajdid talqin deui poe Minggu jam 2 ka Abah Haji Entoh Minggu samemeh Minggu nunggu jeung ditajdid talqin ka Abah Haji Mu poe Sabtu sekitar jam 12. Simkuring meneng lugoh atau makna ya kitab di Abah Haji Abdul Hamid Cisoka, murid Abah Haji Ahmad Dimyati. Hadirin jamaah rahimakumullah, urang mengenang sosok hiji Qutbul Gaus anu sangat luar biasa, anu tingkah nages temang-mang deui, anu sagala ucapanana geus teu diragukeun deui. Tuan Syekh pernah ngucapkeun, nu mantak buahan karena hirup, anu matak lebet karena subur. Tapi ulah goreng sangka kanu teu buahan kanu teu subur karena kadang-kadang tangkal nu teu buahan kayu na leuwih kuat.
karena wa kullu suidadin fi tasahifatur ratun catuan seh sakabih anu hideung dina setiap lembaran eta sok jadi sisi asal anu hideung di tiap lembaran sok jadi sisi wa kullu mirarin fil arid setiap anu beureum nu datang anyar kadang-kadang sok jadi pang putih nah. Kumaha lamun urang hayang menangkin eta cek tuan seh hiji bae kunci na nya eta bagus sangka ka makhluk Allah sumawana ka Gusti Allah subhanahu wa ta'ala. Hadirin jamaah rahimakumullah, kunaon tuan syekh bisa seperti kos itu? Karena rohna, rohna lain cara urang, hati na lain cara urang, rohna nama geus roh bleh itu, hati nage hati bleh itu. Kaula sementaris roh kabagi tilu. Hiji aya roh mujarrada. Roh samemeh ditempelkeun kana jasad. Ieu roh-roh mujarrada teh bisa terjadi ka hamba-hamba Allah anu dipilih ku Gusti Allah. Rohna geus diciptakeun, jasadna can diciptakeun, tapi rohna bisa kakalayan. Di antarana tuan Syekh Abdul Qadir Jailani jasadna can diciptakeun ku Gusti Allah tapi rohna geus ditampilkeun di saat Kanjeng Nabi rek Isra Mi'raj. Kadua roh teh roh mutasarrifah. Roh mutasarrifah teh roh nu geus diciptakeun ku Gusti Allah dipasangkeun kana jasadna. Tairah mutasarifah tia aya keneh di tuan Syekh Abdul Qadir Jailani rohna geus diasupkeun kana jasadna tapi rohna kadang-kadang keluar tina jasadna. Samantakan dibacakeun manakib teh lantaran setiap zikir kudu aya manakibna lumantak zikir kudu aya manakibna qabala sayyiduna Abu Uci an Nabi karena jelema anu teu percaya kana maunat para ulama narik-narik teu percaya kana karomah para wali teu percaya kana karomah para wali matak narik-narik kana teu percaya kana mukjizat para nabi teu percaya kana mukjizat narik-narik kana pamurtadan nauzubillah min. Hadirin jamaah rahimakumullah panitia mendecai cairan urang ulah waka ngomongkin roh tuan seh luhur teuing urang ngomongkeun roh muridna bae roh muridna kahebatan murid bisa jadi barometer kana kahebatan guru tuan syekh boga murid nyaeta Ali Al Imran jabatanna Imamul Barriyah wal Bahriyah. Imam Ali Al Imran pernah ngajabat sebagai kepala staf wali angkatan darat dan laut. Imamul Barriyah wal Bahriyah. Dina hiji waktu Imam Ali kadatangan hiji santri rek mondok ka manehna. Cek Imam Ali saha ngaran sia Abdus Sakar
ngaranti saha eta? Ngaranti guru pula. Kunaon guru siang ngaranan siaku Abdu Sakar? Abdu teh hartina hamba, Sakar hartina mabok. Kunaon guru siang ngaranan sia hamba nu mabok? Oh yeah, Kiai, lumantak kula dingaranan Abdu Sakar lantaran kula malamun ngaji di guru kula. Sok kabeh santri geus baralik ka kobong kula mah di majlis lain. Hees. Lantaran kula dingaranan Abdu Sakar. Rek naon ka dieu? Rek bu guru. Bu guru naon? Hayang bu guru nyaho ka Allah. Urang mana anjeun? Urang Basroh. Cak Imam Ali, kabeneran kula aya undangan ka Basroh. Nyaeta peresmian salah satu pejabat negara. Anjeun nyaho ka Basroh. Cak Sakar. Ula-ula Basroh, sakabeh pengkolan sa Basroh, insya Allah kula taat. Bener ya? Bener. Nah, Cak Ali, urang isukan berangkat ka Basroh dua andai. Siap. Maka ender sadaya, er sajagat, Sakar santri anyar diajak ku guru. Nah, masya Allah. Nu lain mah mondok di Kiali setahun, dua tahun, 10 tahun, can pernah aya nu diajak. Isakar karak sapoe diajak ku guruna. Isukna Ki Ali mawa kuda. Cek Kiali kar karena kuda na hiji wayah. Na aing kadituken anu naek sia nunungtun. Engke mun pulangkeun sia nu naek aing nunungtun. Jadi boleh. Aira leumpang. Imam Ali jeung Sakar dituntun kudana set. Setengah perjalanan kurang leuwih wayah ieu wayah lapar. Cek Ali gar laparnya. Laparnya. Lapar teh. Lapar teh. Bari. Urang dahar heula yuk. Dahar yuk. Cak Sakar ieu karek guru ieu. Ieu karek dok ieu ngaranana guru. Solidaritas. Jadi kita mementingkan beuteung sorangna. Wayah dahar, dahar, wayah hees, hees, ieu karek guru. Mantap. Sehingga Sakar ingat ka kisah Kanjeng Nabi Musa alaihi salam waktu berkelana ke Jeung Yusa bin Nun, neangan Kanjeng Nabi Hidir. Musa sering nanyakeun ka Yusa, lapar teu? Lapar. Ilah guru anu bijaksana nyaeta guru anu ngelingan dahar ka muridna. Hayang dahar teu? Lapar teu? Akhirnya ku Imam Ali dibawa ka warung. Cek Imam Ali kar urang daharna wayah kieu mah nu ngeunah keujeung sof. Masya Allah, Cak Saka. Guru aing bener-bener muka sapah. Memang geh aing mah kabeukina sof. Ieu karak guru ye. Kaurusan nyatu bae nyaku. Masalah. Moal salah ku aing di guruan guru kos kieu. Akhirnya datanglah ka hiji warung muka beneran ngajual sop. Cek Ali
Mang, sok hiji sanguna nu gede. Allahu Akbar. Masya guru aing bener-bener pohara. Memang aing mah gembul jelema. Sok hiji sanguna nu gede. Allahu Akbar. Guru ye. Guru. Aing jar Haji Pendi. Tesah di guru atuh. Nu hiji deui jak Imam Ali sangu seetik baik kejeng uyah cukup. Allahu Akbar. Guru aing mah bener-bener juhud. Duh, ya Allah ya Rabbi. Teu daekeun nya mah ngadahar nu meunahna. Karena geus bisa nurutan Kanjeng Nabi jang naon dahar nu meunah daripada ngajual ka daharan nu meunah di surga. Cek Kanjeng Nabi dek naon dahar di dunia ngeunahna. Daripada kadaran hina enggak jual sebagai pengganti daharan surga. Allah guru aing juhur hayang aing bisa kosnya. Datanglah sop kejeng sangu gede kitu deui sangu leutik jeung uyahna. Cek Imam Ali ka dieu teh sopna jeung sanguna. Sanggup nuletik yang uyah bikin terakhir. Guru dahar. Guru esok mengedahar. Kok iya sih jadi enak ya. Akhirnya Imam Ali ngedahar sanggup rusak itu gue deh lah ngejeng sok. Tinggal sakar aja punya. Cak Imam Ali, ayo kar dahar ulah asa. Bangunna weuteuh bae teh tadi sanguna. Lain weuteuh teu katereuy bae. Iya Allah ya Rabbi hadirin jamaah rahimakumullah. Seep sangu na Imam Ali tinggal caina. Cak sakar guru, lah. Caina teu seepnya jangkula we ih bumi yang nambah deui aya geus eta geus seepeun kan sanguna kabeula dia teu gadareh. Singkat cerita leumpang di perjalanan hideung teh itu termasuk penyiksaan. Penyiksaan ya. Ah, singkatlah datang ka hiji negara Basrah. Kebenaran ditu, ya Allah ya Rabbi geus dipersiapkeun segala penggawa-penggawa. Hulu balang geus disiapkeun. Kuari di Cilengok aya hulu balang. Aya eubulan. Haji Rusdi ku Abah Entoh diangkat hulu balang. Hulu Balang Cilongok Haji Rusdi kuari. Lamun Abah Haji Agus katanya nama luar biasa otakna disebutna ka Semarang. Mun Haji Pendi saha kira-kira? Haji Pendi. Saha? Wabah entoh di ngaranan Dorna. Dorna. 1 juta. Abah Haji Pendi di ngaranan Dorna. 1 juta. Tukang ngadu-ngadu. Tukang ngadu-ngadu sebab cenah mah tukang ngadukeun kiai ke jeung panitia. Berkat di urusan. Ya Allah ya Rabbi hadirin jamaah rahimakumullah pas begitu datang. Ah, cak para penggawa kerajaan. Ieu Kiai Ali Imran. Leres, oh mangga. Ai ieu nu saurang deui. Dukanya. Kakarak bau. Maka sakar langsung ditewak. Ditewak.
Nah, cek para ponggal kulantaran anjen lain rombongan kiai, maka anjen diukna dibelah dia kejeng para tukang urusan kuda. Belah dia para pejabat, belah dia para ulama, para kiai, para habaib. Nah, anu belah dia para petani penati jeng tukang urusan kuda kerajaan. Cak sakar. Kok iya nya gurunya? Kok iya ya guru? Nah, dina waktu geus disiapkeun, akhirnya cek protokol. Hadirin jamaah rahimakumullah, untuk selanjutnya kita mau ijoh hasanah dari adai ilallah arifan billah Ali Al Imran. Maka Al Imran memberikan wejangan. Cak Ali Imran, hadirin jamaah rahimakumullah, mun urang hayang suluk ka Gusti Allah, mun urang hayang datang ka Gusti Allah, hiji bersifatlah dermawan, lengitkan sifat koret, salila aya koret maka bakal ngahalangan kamu. Komo lamun urang ka teman perjalanan, urang leumpang ka jeung manehna duaan, ulah korek, daharna saruakeun, nginumna saruakeun. Karena teman perjalanan adalah sebagian jiwa kita. Cak sakar, jahat. Bohong. Kadua. Nalika diuk kulah sok dibeda-beda. Diuk mah rek pejabat ke, rek rakyat ke, rek disugih ke, rek disusah ke, rek kiai ke, rek jelema bodoh, duduk sama rata. Kulah sok hayang dibeda-beda. Bohong. Jaing mati tadi handap punya anak. Ya Allah, ya Rabbi. Katilu. Mun hayang datang ka Gusti Allah, ulah nganggap teu wauh ka jelema. Sanajan karek wauh sapoe, urang kudu aseh 100 tahun. Kudu nganggap wauh, kudu nganggap dulur. Ulah sampai tanya ku batur sia wauh tah teu. Henteu. Takos kitu moal datang ka Gusti Allah. Bohong. Kiai Bulatuk. Ya Allah ya. Hadirin jamaah rahimakumullah. Nah, kulantaran acara na sampai sore, akhirna cek gubernur kiai. Iya kiai mah penting ieu diperkenankan sare di Istana Bil Barokah. Adapun rerencangan kiai nu tadi karek wauh kabeneran ayeuna rek pengiriman kotoran onta merah ka negeri Kupah. Anu mana kenyawakeun bahwa kotoran onta merah mengandung khasiat untuk obat dan kesuburan. Oh, Cak Imran mangga. Tabatur kula nu tadi besi indek ditajikeun ke jentai onta terserah. Maka ya Allah ya Rabbi, hadirin jamaah rahimakumullah, sakar nu make jubah udang-udang pulang bareng ke jeung tukang onta, ke jeung tukang tai onta, diupnya na digarobag ye di amparan ku palapah korma. Cak pedati tukang onta kunaon mah ngalamun bae cicing lah. Kunaon sih ngalamun bae cicing urusan jero gimana? Iya lah gitu. Ayo naon ngalamun bae bari lembang sakar di nagarobag bejengkai ontak nu iya pedatina di hari cicing
Ai naon ngalamun bae? Azana guru kula ye geus asup aliran sesat mah. Aliran sesat bae. Pokona aliran sesat we guru kula. Sakitu guru maneh ngaranna Ali Al-Ibrani. Imam Ali Imran mah Imamul Bariyah wal Bahriyah. Kepala staf wali angkatan darat jeung laut. Maneh ngomong teh luar biasa. Ya, cak batur hebatnya. Cak ulama bohong. Bohong. Lebah mana bohongna? Nah hiji, nyana ngabohong aku lah. Cek mana, cek mana hena, jeng babaturan mah kudu sapa pahit sama manis. Ulah sap di beda-beda, terutama dina dahar. Kamari kula jeng mana hena. Dahar, nyana mah jeng sok, sangula gede. Ari kula, sangula sietik jeng uya. Ayo ngomong, Masya Allah. Kudu anu, kudu anu. Laju. Diok kena kudu ngaheren deui. Bohong. Jeung babaturan cenah kada kuasap wae anggap 100 tahun. Bohong. Oh, kieu. Mang. Sangaran Sakar. Meureun guru anjeun anu mantak ngabedakeun dahar supaya aya tata krama. Ulah sampe dahar murid ke jeung guru sarua. Mun guru dahar sop, murid sayur asem. Mun guru dahar sayur asem, murid dahar kangkung. Ulah sarua ka daharan guru jeung murid. Gandeng. Tukang kuda mah tukang kuda wae ulah hayang jadi kiai lah. Laju. Babaturan. Kieu maksudna guru anjeun lamareun ya. Nu mantak ulah ngaku teu diaku ku anjeun. Murid ulah sok ngaku babaturan guru. Guru mah guru, murid mah murid, adat adaban tata kramana. Karena isin kadang-kadang urang diaku murid ku jelema gede atawa ngaku guru ka jelema gede lamun urang ngajar jelema teu bener. Yeah. Konyol tukang kuda. Ya Allah ya Rabbi hadirin jamaah rahimakumullah. Teu karasa Sakar ngobrol ke jeung Ali Imran. Teu karasa berangkat ba'da maghrib ti Basrah. Isa geus datang ka Kufah. Sedangkeun Basrah ka Kufah, masyaallah tabarakallah hajim. Kula pernah ka Basrah geus ngabantah. Teu bisa ka Kufah lantaran jarakna jauh. Ieu mah naik kuda teujeung Sakar. Naik kuda tai ontak ngan ukur ti maghrib datang ka Isa. Begitu datang ke masjid Kufah, masyarakat ngobreng-breng kabaris. Bari nyebutkeun selamat datang guru, selamat datang guru. Kabeh nyambut ka tukang kuda. Ya Allah ya Rabbi, kaget Sakar geura ngaleuncat. Begitu nyanana tukang kuda turun, kuabeh kurang Kufah cium tangan. Ternyata ieu nu mawa kuda adalah Kiai Ali Imran. Di ditu nyana aya ngendong di istana gubernur. Pulang ke jeung Sakar deui sesuai janjina. Kaditu anjeun Sakar nu mawa kuda pula nu naek, pulangkeun pula nu mawa kuda anjeun nu naek. Bener kan? Nah, ieulah nu dimaksud roh mutasarrifah. Kadang-kadang aya hiji, kadang-kadang aya dua, kadang-kadang nyana aya di ditu, kadang-kadang aya di kaler, kadang-kadang aya di kudul. Ieulah nu disebut roh mutasarrifah.
Ripah termasuk Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani dalam satu kesempatan kadang-kadang ayat 40, bahkan dalam satu kesempatan Tuan Syekh Abdul Qadir kadang-kadang ayat 100. Urang bebarengan jarah ka Tuan Syekh. Kutub kutub robane walarbin somadani. Kutub kutub robani rebin somadani. Allah sayyid muhidi Abdul Qadir Jailani. Titipan Tuan Syekh, mun urang hayang suluk ka Gusti Allah, mun urang hayang suluk ka Gusti Allah, jeuleuh nu bagus-bagusna bae ka makhluk Allah, karena makhluk Allah ciptaan Allah. Jeuleuh nu bagusna nya karena sakabeh ciptaan Allah teh bagus. Lamun memang sadaya ciptaan Allah bagus, Allah nyiptakeun Ya'juj Ma'juj. Lebah mana bagusna Ya'juj Ma'juj? Unggal poe dahar, unggal poe maksiat, unggal poe zina. Lebah mana bagusna Ya'juj Ma'juj? Oh, bagusna Allah nyiptakeun Ya'juj Ma'juj adalah jang tumbal setiap jelema anu iman. Hiji jelema iman berdosa ditumbalan ku Ya'juj, Ya'juj ka neraka, urang ka sorga. Amin ya robbal. Pamalingan, lebah mana bagusna pamalingan? Bagus. Allah nyiptakeun pamalingan bagus. Lebah mana bagusna? Bagus. Lebah mana bagusna pamalingan? Setiap ngana maling harta urang berarti ngana di akhirat daek tanggung jawab dosa urang. Matakan bagus Allah nyiptakeun pamalingan karena pamalingan daek nanggung jawab dosa urang. Andai kata ngana malingna duit rakyat sakecamatan berarti sanggup nanggung dosa sakecamatan, betul? Andai katanya malingna duit rakyat sakabupaten berarti sanggup nanggung dosa sakabupaten, betul? Andai katanya malingna duit rakyat sanegara deleken di hadapan Allah, nyana bakal sanggup nanggung dosa sanegara, betul? Betul? Mantakan mudah-mudahan urang ngadoa sakabeh pejabat urang jadi pamalingnya. Amin ya robbal, amin gitu. Mudah-mudahan pejabat urang kabeh dijadikan pamalingan, abeh dosa urang ditanggung ku manehna. Amin, amin. Engke lamun loba amin, urang diganjar. Mun geus diganjar jadi prabu, betul. Ya Allah ya Rabbi, ya iya Tuhan saya. Ula goreng saka ka pamalingan, nu bantakna maling berarti sanggup nanggung dosa urang. Nah, urang ge kuari misal, misal, yo misal. Misal aya pejabat ngakan duit rakyat sakabupaten berarti alhamdulillah. Dosa sakabupaten ditanggung kami. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Iya mah kana sak negara. Berarti dosa sanegara ditanggung kami. Alhamdulillah. Mantakan untung hiji negara lamun pejabatna korupsi. Alhamdulillah. Ilah wali, kadang-kadang wali mah nyana pikiranna nu lain-lain. Kadang-kadang urang mah kieu nyana mah sabalikna. Urang mah kieu sabalikna. Kos Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani nyana malamun manggih pamalingan. Kurangin. Masyaallah onta kula nu maling di mana? Di kebon kurma. Alhamdulillah. Ulah diteangannya. Ulah diteangan kebaik ka panggih di akhirat. Nyana bakal mamawa onta anjeun mun teu boga teu aya ontana amalna bakal dibikin ka anjeun, mun kurang amalna dosa anjeun dibikin ka maneh, mun bisa mah isuk ka palingan deui nya. Ilah Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani.
lan hadirin jamaah rahimakumullah, karena situasi orang kesberang terakhir kula macakeun manakib anu nomor ka 69. Manakib 69 adalah wafat menjelang wafatna Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani. Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani memeh wafat didatangan ku malaikat Izrail bari mamawa surat. Suratna dibikin ka putrana nu ngaran Syekh Abdul Wahab. Cak Syekh Abdul Wahab surat saha ieu? Surat anu saling mencintai. Abdul Wahab paham ieu nu mawate pasti malaikat nu ngirim surat ka Gusti Allah. Jang saha ieu? Jang bapa anjeun. Singkat cerita, diantarlah malaikat Izrail ku putrana Abdul Wahab. Cek Tuan Syekh Izrail, ulah gampang urusan paeh. Gampang urusan paeh mah. Ngan jieun heula hiji perjanjian jeung kula. Perjanjian naon, Stua? Hiji perjanjian jeung kula. Pokona sakabeh muridin muridat kula, sakabeh pecinta-pecinta kula, di akhirat kudu bisa kasapaatan kula. Andai kata can aya izin ti Gusti Allah, kula nyapaatan murid-murid kula di akhirat, bejakeun ka Gusti Allah, aing mah loka pae. Jeung malaikat Izrail. Atuh teu bisa kitu, pan bisa. Bisa kita dan bisa bejakan ke Gusti Allah, bejakan urusan paeh mah gampang, lantaran paeh mah berarti al mahbub jelema nu saling mencintai kapanggih jeung anu mencintai mah. Oh masalah urusan paeh mah cuman kula minta ke Gusti Allah kula ke di akhirat bisa nyapatan sakabeh muhibin muhibat jeung muridin muridatan. Akhirnya malaikat Izrail datang ke Gusti Allah. Cak Gusti Allah bejakeun ka Abdul Qadir bisa. Can cukup il. Can cukup il. Ayeuna naon deui? Coba panjakeun ka Gusti Allah. Engke jelema di akhirat henteu cinta ka kula. Terus nyebut Abdul Qadir doang bisa disapaatan tante. Mun bisa disapatan kula dae pae, lamun can bisa disapatan kula mawa ka pae. Bo. Bebeja ka Gusti Allah, cek Gusti Allah, heeh kitu bejakeun. Dicabut nyawana ka Abdul Qadir teh. Tilu kali malaikat Jibril datang. Cek Abdul Qadir tenang Jibril. Pamenta sakali deui. Menta naon deui? Nyana henteu nyebut Abdul Qadir ngan batur ngomong Abdul Qadir kadenge ku ceuli nyana nyana mah henteu nyebut ngadenge doang di batur eta bisa disapatan tantu ya kira-kira sampai datang ka kitu mah ya kan Gusti Allah ge lamun bisa kula siap ae lamun teu bisa kula minta panjang umur ge. Cak malaikat Izrail izin kula ka Gusti Allah. Izin. Bebejakeun ka Gusti Allah. Bebejakeun. Akhirnya cak Gusti Allah bejakeun ka Abdul Qadir. Jelema nu cinta nu ngomong nu ngadenge doang di akhiratna bisa disapaatan ku Abdul Qadir Jailani. Mudah-mudahan urang sadayana kabeh kasapaatan ku Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani, tentu atas restu junjungan alam Nabi urang Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sekian anu kapihatur, hampura tina samudaya kelepatan, bisi aya kata nu kurang berkenan di hati, mohon dibukakan pintu maaf anu saluas-luasna. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.